Dirong lepas kadali, hiji elep nabrak aling-aling lamping di Jalan Raya Ciloto Puncak, Kabupaten Cianjur. Balukar eta kecelakaan tunggal teh, opat urang panumpang tilar dunia, sarta mangbelas-belas panumpang sejena nandangan tatuparna. Dierong lepas kadali mobil elep anu mawa rombongan barudak pahatulalis di hiji yayasan nabrak aling-aling lamping tepi ka ti guling. Balukar eta kecelakaan teh panumpang tilar dunia opatan sarta mangbelas-belas panumpang sejena nandangan tatu. Sajroning kitu Satlantas Polres Cianjur unit Gakum Polda Jabar turta Dinas Perhubungan saharita ngalakonan olah tempat kejadian perkara pikeun maluruh jenekna marga lantaran eta kecelakaan. Dumasar kana kacindekan saheulaan pihak polisi, supir mobil elep anu dierong leupas kadali teh nabrak lamping aling-aling dina kaayaan jalan anu mudun tur pungkal pengkol. Jalan Purnama Jalan Raya Puncak Ciloto, mobil elep menabrak tebing. Kemudian di situ meninggal dunia di TKP 4 orang. Kemudian 6 luka berat. Luka ringan kemudian dibawa ke rumah sakit. Tapi kaki wari jenekna marga lantaran eta kecelakaan tunggal teh tacan katohian. Sajroning kitu mang belas-belas korban tatu kiwari masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan, Kabupaten Cianjur. Eri Setiawan, Bandung TV.